Sakumaha urang deket no ka Kangjeng Nabi, urang deket ka Kangjeng Nabi, loba urang menang nyadapna, nyadap ilmu ti Kangjeng Nabi na pohara. Makin deket ka Kangjeng Nabi, makin loba ilmu nu disadap, makin loba nu kurang didakwahkeun. Moal anggeus ilmu Kangjeng disadap ku urang. Kitu keneh ilmu wali-wali Allah moal anggeus, moal anggeus dipindah-pindahkeun. Sakumaha kolam mindahkeun ilmu melalui catatan-catatan Kangjeng Nabi, mindahkeun mindahkeun ilmu tina wahyu kana alam huruf. Kuari urang ge nyadap ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng uswatun hasanah. Makin deket ka Kangjeng Nabi, makin loba urang nyadap ilmu ti Kangjeng Nabi. Lobakeun maca sholawat, engke urang menang ilmu laduni. Laduni mah lobakeun maca sholawat bae ge. Engke ge juljul ilmu teh. Teu karasa ku urang. Cet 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 cet. Pokokna mah bakal na ku Gusti Allah dibere ilma ma lam ya'lam. Man amila bima alima allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Ngamalkeun kana elmuna bakal dibere ilmu-ilmu nu nyana can nyaho. Laduni berarti lamun ngandelkeun urang teh ngaji di guru, ngandelkeun urang mutolaah, sakumaha sih lobana moal bisa. Tapi ketika urang dibere ilmu laduni ku Gusti Allah, weh, tinggal nyomotan trot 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 trot. Atau ku Gusti Allah diberean tek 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 tek, nyaho kana salah na batur, salah eta geuna teh salah, padahal urang can ngaji, can nyaho, can naon nyaho na laduni. Nyaho urang boro-boro eta cacak-cacak nu ikhlas jeung nu teu ikhlas kanyahoan. Ieu mah kiai lain deui mah ceramahna, berarti aya muatan ieu kajian kumaha ge, muatan pilkada kanyahoan, ieu mah muatan partai ieu kanyahoan, ieu mah Summiya nuron, summiya aklan, beralasan kuari dingaranan kolam. Ieu mantak dingaranan kolam likauni lantaran kolam eta nu ngaji mah nyaho kolam pena, nu teu ngaji mah kolam bisa renang ngana di dinya. Oh, eta geus teu ngaji mah hese bae. Entak untung jelema anu mondok, masantren, salah, mondok masantren, mondok mah aduh. Pena eta likaunihi sababan linaqlil ilmi, nu mantek dingaranan kolam lantaran kolam teh jadi sabab kana mindahkeun ilmu, mindahkeun ilmu tina ucapan guru. Doroba, tulis doroba, doroba. Pindahkeun deui cek guru, innamal ilmu binniyat, tulis ilmu kumaha niatna sing hade. Kemudian cek guru salatu imaduddin, tulis, tulis wahyu ti Gusti Allah disampaikan ke Kangjeng melalui malaikat Jibril alaihissalam, ditalar sampaikan ku Kangjeng ke para sahabat. Eta cerdas sahabat maka talar dulu sahabat teh katalar wahyu-wahyu. Merenung Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, lamun bangsa kami nu cerdas geus maraot, engke di tahun 2000 bakal kumaha jelema teh, lantaran Lain khusyuk kana Al-Quran, TV jeung HP. Wah, cilaka ieu. Coba, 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 coba. Tulis melalui karya Sidina Abu Bakar Siddiq anu terlanjut, dilanjut ku Sidina Umar, tetap dilanjut ku Sidina Utsman radhiyallahu anhu. Jadilah mushaf nu ku urang dibaca. Iyalah hasil karya tulisan Sayyidina Utsman bin Affan. Ditelusuri ku manehanana di Mekah, di Madinah, di Turki, di Yaman, Mesir, sahabat-sahabat anu baroga Al-Qur'anul Karim. Baheula ditulis dina kulit, ditulis dina batu, ditulis di dangdaunan, dihijikeun, tulis di palapa korma, dihijikeun ku Sayyidina Utsman bin Affan. Nu asli na aya keneh ku ari. Nu asli na tina batu, kulit, dangdaunan, tina lop talakop talakop araya keneh ayeuna. Urang mun hayang ningali ka ditu bisa, asal urang wawuh jeung raja. Ayo wawuh jeung Habib Rozak banyak moal. Ya, apa tuh? Moal atuh. Jeung raja urangnya sabaraha non lapis kunci ge. Hayang nyaho kana Al-Qur'an tulisan nu asli. Nu ayeuna urang di Madinah bisa ningali eta asli tulisan-tulisan, tulisan-tulisan anu dicatat ditulis ku Sayyidina Utsman aya. Nyieun opat di Madinah, di Turki, di Yaman, di Mesir. Nah ieu opat asli eta area keneh. Masya Allah. Jadi pena teh mindah-mindahkeun ilmu tina bahasa-bahasa guru pindahkeun jadi kitab. Ditukil kurang, dialihkeun tina kitab ieu ka kitab ieu. Dikarang, dicatat, ditukil terus sampai ka ayeuna. Mindah-mindahkeun bahasa, baik bahasa terjemahan Al-Quran, terjemahan hadis, terjemahan ulama, termasuk mindahkeun bahasa cinta nu aya di hate. Make bahasa nu luar biasa ieu isi kandungan hati teh supaya kabaca ku kabogo urang. Direka-reka sejuta bintang di langit, satu yang bercahaya, dedeleana meureun buta. Sakitu lobana ngan hiji nu bercahaya. Suara teh mah jelema. Lain lalagaan teh mah. Teu kadeuleu nu sejen. Teu kadeuleu barang di deuleu jeung menyong. Tetep bae sanjungan jelema anu keur mabok kepayang. Kitulah. Nah eta cinta dijabarkeun. Oh, pohara selembar, dua lembar, tilu lembar, sabuku moal anggeus. Sebab bahasa cinta mah luas. Tina cinta sanggup berkorban, tina cinta sanggup segala rupa. Bohu cinta mah lamus ngambek bahaya. Cintai. Ya Allah, lamun geus ngadenge bahasa tika bogona, aku pun cinta padamu. Mobil dibikin, motor dibikin, budak eta cinta dialih-alihkeun bahasa. Ya Allah, likauni sababan linaqlil ilmi, kama anna ilma sababun lahu fi alamil huruf. Sakumahasanya ilmu jadi sabab kana pindah dina alam huruf, alam anu tambah huruf dipindahkeun ke alam huruf. Kangjeng Nabi dibere wahyu, teu apal urang kumaha ka kupingna ku Kangjeng, kumaha katampana ku Kangjeng. Anu jelas mah ketika Kangjeng Kedatangan wahyu dibawa ku Kangjeng malaikat Jibril alaihissalam. Kangjeng Nabi kesanga, Kangjeng Nabi tungku semono berat luar biasa. Apalin para sahabat ketika Kangjeng Nabi keur nampa wahyu kabeh eueuh nu berani wabah lantaran berat katinggalina wahyu. Kangjeng Nabi kesangan mantak sedeng mun kuari urang ngadenge bahasa Al-Qur'anul Karim haju urang nundutan. Sedang urang mah Kangjeng Nabi nage teu kuatun. Teu kuatun. Tuh siapa sok aju kasinggung bae. Teu kuat. Urang maca Al-Qur'an lamun lain taufik di Gusti Allah moal kuat. Maca koran mah urang bersambung ke halaman sekian teangan, bersambung ke halaman sekian teangan. Wow, encan anggeus meuli deui. Ke isuk meuli deui, penasaran, penasaran, penasaran. Maca Quran kakarak a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lain lagi kadenge ku kabehan. Asana 5 ayat paeh budak ge. Quran eta teu kuat. Naon sebabna? Wahyu Allah dibaca ku urang nu pinuh dosa. Lain lalagan. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallahul azim. Cek pamajikan ka pan geusan. Asana mun diteruskeun aing kudu ka rumah sakit. Teu kuat, guys. Oh, pohara. Teu kuat lamun lain taufik emang kumaha. Sangkilang dititahan ya urang maca Quran teh nyaho ganjaran anak pohara jasa. Di antara anu ngaluluskeun kana hate tilu, hiji hudang tengah beuting, dua wirid zikir, nomor katilu maca Al-Qur'anul Karim, opat tafakur. Nyaho kabehan ge sok diceramahkeun ku Ki Pudoli. Orang Ki Pudoli teh ge maca Quran. Tugas teh berat. Berat. Cek Ki Pudoli atuh aing mah ngan ngajelaskeun ka sia. Berat. Quran mah lain lalaga. Naon lamun teu dibere taufik berat Al-Qur'an. Nah, wallahu alam kumaha katampana ku Kangjeng Nabi. Wahyu ti Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Ngan urang mah teu meunang nyaho tah maka ditu mah nyahona nyahona geus bae alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Karituna nahnu naqussu alaika asal qasima auhayna ilaika. Kadituna mah Quran teh Arabiyah, bahasa Arab. Geus sakitu bahwa Quran teh diturunkan ke Gusti Allah, inna anzalnahu Qur'anan Arabiyah. Urang mah datang ka dinya bae, ulah nyaho ka dituna ulah. Tah mah Kangjeng Nabi tah mah ka dituna mah tuh urang moal nyaho. Ihi. Ja urang ge bahasa cinta teh teu kudu ku omong. Atuh teu kudu ku omong. Urang bare-bare nyana senyum, nyana tungkul. Oh, berarti ieu geus. Di jerona aya panah asmara nancep. Nya atuh teu kudu aku cinta padamu teu kudu. Geus teu kudu asal dibelikeun baso narima, dicekel ku urang merean, adu toel nyana nonggeng atuh geus. Sakumaha kotok rintik budak. Eta teh bahasa cinta nu kos kitu. Atuh teu kudu ku bahasa. Cukup ku kos kitu bae. Asal urang manggil awewe aju kadeleuna robah beungeutna atuh geus. Kanyahoan geus ku urang. Kanyahoan geus ini aya lah di jerona tersimpan. Tapi lamun urang manggil awewe aju kadeleuna geuneuk lain deui. Geus lain teruskeun tah ulah. Ulah we kajian hukum hage. Tapi jerona lain deui. Bahasa-bahasa anu teu kudu make bahasa lisan. Innal kalama lafil fuadi wa innama ju'ilal lisanu. Ya, atawa dina Imriti teh asyarat bitarfil aini khifata ahli, isyara ku tungtung panon kalantaran sieun ka ahlina. Jadi aya kabogona kapanggih di nu rame sieun ka indung, sieun ka bapa, cukup ku isyarah itu neule ieu neule atuh main kedip ting tang eta. Itu saya Imriti bisa ada asyarat bitarfil aini khifata ahli. Ya Allah ya Rabbi, atuh teu kudu coba dong nyatakan aku ingin mendengar lah eta mah geus kitu mah jelema orang kampung. Teu kudu, teu kudu kitu. Geus bae asal coba aku pegang cinggirmu. Atuh bani orang kampung Melayu bobogohan jeung orang Sepatan atuh kieu campur-campur. Gulu lu gua cariin aigok di sini. Masa make aigok. Junet, lu kemana aja emang? Gua dari pagi lihat-lihat lu ya kagak ada. Emang dari mana lu? Dari pasar. Oh, lu ke pasar? Ya paingan gua cari-cari ya kagak ada. Itu orang Sepatan eta kos itu. Itu kurang aja bisa. Sebab santri orang Sepatan aya, kampung Melayu aya. Penting bae ngarobrol orang Jawa orang Kronjo, ku sok didengekeun bae. Wih, sum konon, wih, aja ge. Gua sok lupat gegeran bae aing mesti kanyahoan. Padahal mah aing ngintip kanyana. Aduh, santri geus kitu aja ge we. Heuh, kebel-kebel ka Sunda tolong. Atuh tita tadi bae cek urang bahasa Sunda sia. Make Jawa. Premen. Nah, Kangjeng Nabi narima wahyu. Wallahu alam kumaha katampan ku Kangjeng, hanya Kangjeng nu uninga. Dijabarkeun ku Kangjeng ka sahabat sesuai jeung kebutuhan. Ayalah di asbabun nuzul. Butuh eta jol ieu, butuh eta jol ieu, jol ieu, jol ieu. Diterjemahkeun Quran mah terjemahan wahyu nu katampa ku Kangjeng Nabi mah bila harfin wala sautin. Eueuh hurupan, eueuh suara. Haju eta dijabarkeun ku Kangjeng terjemahan Quran eta terjemahan wahyu can kaharti ku urang diterjemahkeun deui ku bahasa Kangjeng hadis. Bahasa hadis ge hese dihartikeunana. Innamal a'malu binniyat, innamal ilmu binniyat, innamal syai' binniyat, macem-macem terus bae tina innamal a'malu binniyat, terjemahan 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 jadilah kitab. Kitab ge can kabaca keneh, kitab ge teu kabaca keneh ku urang mah. Can ngaji amil, can ngaji jurumiyah mah hese bae, can ngaji eta mah hese. Terjemahkeun terjemahan terjemahan jadilah majalah, jadilah koran terjemahan. Tuh, nah diterjemahkeun tina wahyu kana Al-Qur'an aya hurupan kuari mah, aya suaraan mun dibaca. Hasil naon eta? Kolam sababan linaqlil ilmi kama annal ilma sababun lahu fi alamil huruf. Kangjeng Nabi numantak di ngaranan kolam, sakumaha kolam mindah-mindahkeun ilmu, horeng Kangjeng Nabi ge mindah-mindahkeun ilmu di alam huruf. Nu urang teu apal di luar eta kuari jadi apal. Pindahkeun ku Kangjeng Nabi, haram zina, haram mabok, haram bersentuhan jeung lain mahram, wajib salat, wajib puasa, wajib haji. Kangjeng Nabi mindah-mindahkeun ilmu tina wahyu didakwahkeun ku Kangjeng Nabi. Masya Allah karim. Sakumaha urang deket ka Kangjeng Nabi, urang deket ka Kangjeng Nabi, loba urang menang nyadapna, nyadap ilmu ti Kangjeng Nabi na pohara. Makin deket ka Kangjeng Nabi, makin loba ilmu nu disadap, makin loba nu kurang didakwahkeun. Moal anggeus ilmu Kangjeng disadap ku urang. Kitu keneh ilmu wali-wali Allah moal anggeus, moal anggeus. Dipindah-pindahkeun sakumaha kolam mindahkeun ilmu melalui catatan-catatan Kangjeng Nabi, mindahkeun mindahkeun ilmu tina wahyu kana alam huruf. Kuari urang ge nyadap ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng uswatun hasanah. Makin deket ka Kangjeng Nabi, makin loba urang nyadap ilmu ti Kangjeng Nabi. Lobakeun maca sholawat, engke urang menang ilmu laduni. Laduni mah lobakeun maca sholawat bae ge. Engke ge jul-jul ilmu teh. Teu karasa ku urang. Cet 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 cet. Pokona mah bakal na ku Gusti Allah dibere ilma ma lam ya'lam. Man amila bima alima allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Ngamalkeun kana elmuna bakal dibere ilmu-ilmu nu nyana can nyaho. Laduni berarti lamun ngandelkeun urang teh ngaji di guru, ngandelkeun urang mutolaah, sakumaha sih lobana moal bisa. Tapi ketika urang dibere ilmu laduni ku Gusti Allah, weh, tinggal nyomotan trot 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 trot. Atau ku Gusti Allah diberean tek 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 tek, nyaho kana salahna batur. Salah eta geuna teh salah, padahal urang can ngaji, can nyaho, can naon nyaho nah laduni. Nyaho urang boro-boro eta cacak-cacak nu ikhlas jeung nu teu ikhlas kanyahoan. Ieu mah kiai lain deui mah ceramahna, berarti aya muatan ieu kajian guguma ge muatan pilkada kanyahoan. Ieu mah muatan partai ieu kanyahoan. Ieu mah muatan organisasi ieu kanyahoan. Ieu mah muatan muatan ria ieu atuh kanyahoan bae. Di mana eta hese nyaritakeunana teh mah kos kitu mah sebab laduni. Yo laduni. Nah, iyalah Kangjeng Nabi nu mantak di ngaranan kolam wajah tasmiyahna sakumaha kolam sok mindahkeun ilmu ilmu, Kangjeng Nabi ge mindahkeun ilmu ilmu di alam nu urang teu apal. Wahyu sumpingna ka Kangjeng Nabi, wallahu alam kumaha, tetapi dipindahkeun ke alam huruf. Kuari ieu hasil Kangjeng Nabi Quran, hadis. Wajeng ku kumaha ge Imam Syafi'i ngarang Al-Um jeung berbagai kitab atuh eta teh ilmu ti Kangjeng Nabi. Imam Malik atuh ti Kangjeng Nabi, Imam Hanafi atuh ti Kangjeng Nabi, Imam Ahmad atuh ti Kangjeng Nabi. Wobeh ti Kangjeng Nabi. Kunaon atuh urang teu daek dedeketan ka Kangjeng Nabi? Ilmu aya di Kangjeng Nabi, urangna jauh ka Kangjeng Nabi, moal bisa. Moal bisa. Sok deketan Kangjeng Nabi geura ge. Bakal dibere ilmu urang langsung ku Kangjeng Nabi. Eta nu ngarang Burdah, nu ngarang Burdah. Emang kumaha gitu? Nyana ngarang magol deui, magol deui. Nyana ngarang magol deui, magol deui. Geus aya di jero hate jeung di dieu dikarang ku nyana magol deui, magol deui. Ya Allah, ya Rabb. Artina magol deui, magol deui teh loba jasa ilmu nu endek dikaluarkeun ku nyana, tetapi ketika ditulis teu berdaya. Hiji kempleng, setruk nyanana. Keur setruk hese nulisna, sedangkan ilmu loba jasa di dieu. Ngimpi satu saat kapendak sareng Kangjeng Nabi. Ya Allah. Assalamualaikum, cek Kangjeng salam. Ke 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 ke. Cek ieu saha kasepan? Ana Muhammad bin Abdullah. Wow, tangkep punyana. Langsung silih tangkep, ditangkep ku Kangjeng Nabi, diusap nu kemplengna belaka tuh set. Cek Kangjeng Nabi teruskeun nulisna. Langsung hudang, jag-jag sehat. Sehat bae langsung, Masya Allah. Langsung sujud syukur hari teh. Wah, raja setan nu ngarang Burdah eta lain lalagan. Haji Pendi kamari ieu batuk. Batuk terus bae ku nyana diobatan. Ngimpi kapanggih jeung juri. Ya Allah, hudang es beuki parah. Ngimpi lain kapanggih jeung Kangjeng Nabi jeung juri. Itu jauh. Ku sebab nyanana carang maca sholawat. Aya maca sholawat muludan kudu berkatan. Oh, baca sholawat mah embat nyana ge. Assalamu alaika zainal anbiya, assalamu alaik. Orenganan di jerona mah berkat, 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 berkat. Atuh moal beres baca sholawat ke situ. Moal beres. Sanajan kutub robani ge moal beres. Oh, macana mah hebat. Kutub, kutub robani. Orang di jalan mah berkat berkat berkat. Awal beres. Tuh, deketan Kangjeng bakal dibere ilmu. Nah, langsung nyanyiin Maulaya sholli wa sallim daiman abada la habibika khairil khalqi kullihim min tazakuri jiran mizi salami mazadada manjara min muqlatin bidami. Boga syarat 10. Hiji kudu boga wudu macana, dua kudu dinazomkeun make bahar basit, sapilun fa'ilun musafilun fa'ilun sapilun fa'ilun musafilun fa'ilun, katilu kudu dinazomkeun, kaopat kudu nyaho hartina, kalima kudu diijazahkeun ti guru, kagenep hadiah heula Kangjeng Nabi sahabat jeung nu ngarangna, katujuh hadiah heula ka guru urang nu ngaijazahkeunana, kagenep kadalapan kudu macana bari itu naon sila atawa nangtung ulah bari ngedeng. Syarat aya syarat karak lamun 10 syarat eta dipenuhi dibaca ku urang geus berkaromah ujian. Ih, lamun geus berkaromah sekecap nyata hayang naon, ya Allah ya Rabbi abdi hayang Avanza, ujianna harita keneh katabraknya ku Avanza. Aduh ya Allah ya Rabbi, eta lain lalagaan eta. Syekh Khuryuti anu nyarahan eta naon burdah ngimpi deui bae disarahan Imam Khuryuti eta teh nyarahan teh sambarangan cek nyana ieu lamun teh disarahan moal kaharti sebab ieu bahasa wali jeung bahasana teu kaluar tina majaz kinayah jeung tasbih, majaz kinayah jeung tasbih. Duh, mun dibaca ku jelema bodoh hese amat syarahan ku nyana hiji-hiji kalimat dan terus pamaksudanana jeung hikmah-hikmahna eta bisa kos kitu kumaha nyana maca sholawat heula teu eureun-eureun ka Kangjeng Nabi, eueuh sadetik teu eureun, eueuh sadetik eureun maca sholawat terus baca sholawat maca sholawat maca sholawat ngimpi ka pendak sareng Kangjeng. Aya naon maneh boga maksudna kula hayang ngajelaskeun ieu burda aju geus aya di dieu pimaksudanana mah tapi hiji kula asana berat amat jeung hayang izin we ti Kangjeng Nabi. Can apal eta teh sugan teh lain Kangjeng. Begitu cuk cek nya kok ieu beda amat jelema seungit ngahiliwir. Nya hebat be hebatna pohara barang cek nya teruskeun didoakeun diizinan nanya Kangjeng wah rangkulannya karak diteruskeun ngararimpi kabeh jeung Kangjeng Nabi. Kula boga babaturan waktu di pondok hebat jasa hebat geus segala rupana hebat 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 eueuh cawadeun datang ka guru ge guru menta mangmotolahakeun kitab tah kadinya pangmotolahankeun hasil engke ka mamakeun ka dieu. Di samping teu kaburu aya maksud masalah nomor kedua nyoba bae dimotolaah ku nyana. Ya Allah ku hebat-hebat waktu di pondok babaturan kula eta kunaon eta bisa kos kitu nyana teh eureun-eureun maca sholawat pas malam Jumat sare rep efek jol Kangjeng cak Kangjeng dibere cai dia inum diinum ku nyana lek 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 ti Kangjeng Nabi seep gelas set udah kararasakeun keneh montok elmuna pohara jasa. Ih, lain lalagaan eta ngararimpi cenah batur ngimpi ai kiai ulah sok nanya aing sok juga aing bae sih bongan sentimen deh sia mah. Aduh atuh kula nya loba ngimpi mah atuh loba. Tuh aja pende mah kok ngajebian bae pan nya mah nya sentimen nya mah asal kula ngimpi bagus nya mah ti lo ka bawah heran heran pernah ngimpi kapanggih jeung seorang wali nya mah teu aja kapanggih deui jeung anu nya eueuh can nyorang bae kapanggih jeung wali jeung ulama nyana aya can nyorang berarti wallahu alam tah mah pangjabarkeun bae pokona. Aduh lamun kitu mau naik ka gunung jeung nyana bener pernah ragag nyana nu ragag kula mah henteu. Nah, ieu Kangjeng wajah tasmiyah nu mantak Kangjeng dingaranan kolom lantaran Kangjeng ngalih-ngalihkeun ilmu tina alam nu urang teu apal ka alam huruf kuari urang jadi hafal. Ieu teh berkat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i moal bisa ngarang lamun lain dedeukeutan ka Kangjeng. Imam Malik moal bisa ngarang lamun lain dedeukeutan ka Kangjeng. Wali-wali moal bisa ngajabarkeun tentang ilmu katauhidan lamun lain ti Kangjeng. Wabe ti Kangjeng. Lamun Syekh Rajab ngimpi jeung Kangjeng sering, lamun Syekh Aziz baheula ngimpi jeung Kangjeng orang Amerika, Habib Lutfi geus ngimpi jeung Kangjeng, sababaraha wali-wali Allah eta teh kan berhikmah ngimpi jeung Kangjeng mah lain lalagaan, mawa keyakinan, mawa kitu keberanian, mawa percaya diri. Mun urang ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh nu mantak ge asal akur ucap jeung pagawean jeung kolbu jeung ilmu bakal ngimpi jeung Kangjeng Nabi. Bakal. Lamun urang masih keneh arereget di jero hate moal waka. Kula baheula pernah nanya ke almarhum Mbah, eta sih ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi ngan Kangjeng jauh jasa. Jauh. Kangjengna di ditu ribuan jelema leutik kadeuleuna belaka tuh Sina Abu Bakar belaka Sina Utsman teu kadeuleun jauh jasa. Kunaon sih Pak? Siana loba dosa. Geus bae teu ngomong deui aduh aing jeung teh. Dikitukeun sia loba dosa. Jadi jarak jeung Kangjeng Nabi jauh jasa teu kadeuleu. Sok geura beresan dosa sia bakal kadeuleu ge. Urang deket ka Kangjeng kumaha diri urang kebersihanana jeung kasepna Kangjeng seungitna Kangjeng kumaha kebersihan urang. Sia lamun kadeuleu sakitu ge bagus dibere ngimpi cenah tah. Ngan jauh jasa teu kadeuleuna naon siana gede dosa. Geus aing teu ngomong-ngomong deui. Harita sugan teh dosa noreng loba. Ese jeung Kangjeng mah, tapi lamun urang ngimpi ka panggih jeung bangsa nu kararitu tah komo jeung Kangjeng moal kapopohokeun. Salilana jeung jadi isin. Isin mun besi dicarekan ku Kangjeng, isin besi ditegor ku Kangjeng, isin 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 isin. Akibatna urang loba maca sholawat asa hadir Kangjeng, loba maca Quran asa hadir Kangjeng Nabi. Urang mah lantaran atuh tilok ngimpi jeung can pernah ngimpi atuh biasa bae. Aya urang mah maca sholawat lamun loba jelema maca Quran, beuh bengis maca Quran ge lamun diondang muludan. Nah itu dong orang mah teu. Kangjeng Nabi teh mindah-mindahkeun ilmu ti Gusti ka Kangjeng, ti Kangjeng ka umatna. Masya Allah, nu mantak Kangjeng dingaranan kolam sebab mindah-mindahkeun ilmu. Jadi paruhul Muhammadiyu wallahu a'lam bissawab.